Pamitra kaum dangu, nu sami-sami ngadangukeun acara dongeng enteng. Sabada urang namatkeun dongeng anu kamari para wargi sadaya ayeuna Mang Jaya bade ngahanca carios enggal. Judulna Cipanon Indung. Ieu dongeng karya Ki Leuksa keneh bae para wargi. Atuh mangga urang sami-sami bandungan ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberak mana. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Sareng saur Ki Leuksa bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten, sanes dihaja cenah. Ai dongeng teh ya atuh dihade-hade sangkan sae dialus-alus sangkan payus. Kitu para mitra sadaya dongeng teh cek istilahna cenah didramatisir cenah kitu para wargi sadaya. Didramatisir. Mangga wilujeng ngadangukeun dongeng enteng judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian kahiji. Mitra kaum dang, kocapkeun di daerah Cileutik dina wanci peuting. Kacida mata kuasna harita teh bentang baranang pating kariceup. Bulan ngemprai langit lenglang taya aling-aling. Namahan hegarna alam anu kacida pika betaheunana. Jangkrik nikrik siga nu dikir. Gaangreang kawas nu marhaba muji syukur ka Allah anu maha kawasa. Anu maparin pirang-pirang kanikmatan ka umat manusia jeung ka umat sakumna. Dina kaayaan nu sepi jempling urang lembur Cileutik tali brasare. Ngamah alam pangimpian anu enah, poho kana kasusah jeung ka cape. Teu inget kana kawurna alam kahirupan kiwari. Tapi di hiji imah nu pernahna di pojok beulah kidul, kadenge keneh anu pating gerendeng ngomong. Di selang kupating ciri hil seuri bangun mangih ka bunga. Jep-jempe terus kadenge sora pluk plek kana samak, sakapeung sok kadenge nu humandar kawas nu hanyeuleu naker. Lewek meunang. Kadenge nu seuri bangun nikmat. Pantesna teh meunang ka bungah nu pohara. Sedeng nu sejen kadenge kukulutus kana dirina, pok deui aya nu nyarita. Ada sia gagabah suha lah. Nah, tuh ai balak genep makin dikekewek sia teh. Kabang ye. Saha panu rugi pan? Dewek kabawa rugi oi. Cek hiji jalma. Kadengena nganung amarah jeung kareukeun. Sigana bae eleh ngadu anu memang harita teh keur maraen kartu di imahna oci.
harita aya opat kanu main kartu nyata karta, ocin ditambah suha jeung ili. Geus ngabaku unggal peuting sok main kartu di dinya. Estu teu ari inget ka kulawarga teu malire kana pepeling-mepeling kanu mepelingan. Malah makung si dibura ku hansip tapi teu aya kapokna keukeuh wecana para mitra main. Kada kitu pamainan mah para mitra sok lali kana segala rupiah teu para wargi. Sok lali, sok hilali kana segala rupiah ieu pamainan mah. Da eta ku ngagubung genteng karesep teh cenah para mitra. Poho ka anak pamajikan atuh. Harita para wargi anu mulia. Karta keur meunang nya. Geus dua kali nari kalayan untung duit merekis dina pesakna. Paroman biar marahmai gede harepan asa pangunggulna. Teu ngingetkeun yen manehna teh puluhan kali eleh, malah mah kungsi ngagadekeun jam tangan pamere indungna. Tapi ka ayeuna teu kapuluk deui, sedengkeun Ocim nu boga imah harita teh keur minggang dina as, ngaduna eleh jeung eleh bae. Paroman alum baketut hasil. Cuha, sok balakan deui euy. Kada sing bener sialah. Alah, urang teu meunang wae euy. Aing mah eleh jeung eleh we, kasalahan maneh kudu ditebus ayeuna euy. Ceuk Ocim teugeuh. Panon ngareret ka suha anu harita kagiliran ngabijilkeun pala. Plak kartu kana sama ku sarerea direret. Tuluy marlong gede kana kartu masing-masing. Tinggal ku maneh karta, ceuk Ili tuluy milihan kartu. Keur cadangan bisi karta teu bisa ninggang musuhna. Teu kudu salempang atuh di dieu mah aya KBG euy. Teu sirikna unggal mata kumpul di dewek. Pokona mah beres. Tah? Plak, karta ninggang kartu musuh. Ocim ngahuleng puntu kekerot. Lantaran kartuna geus paeh deui bae tuluy ngareret ka suha. Nu direret nyeuteup tapi teu ngaromong saterusna pluk-pluk ninggangkeun kartu domino kana samap. Musaka pun dibarengan kunaha napas bakat kuhayang puas. Ngumarain beki anteng, beki soson-soson sarta dibarung ku hate panas sabab masing-masing hayang meunang. Sarerea teu malire kana kaayaan nu beki peuting. Beki jempling mata keueung harita teh geus nincak kana janari leutik. Kadenge kongkorongo kayam sakali. Beki lila peuting teh ngagayuh ka subuh, hawa karasa beki tiis. Nu ngaradu muntel sirah ku sarung, biukna sangeunahna aya nu sila tutug, aya nu ngajemprak sila, aya nu bari nyarane. Dina akhir pamainan, Ocim hasil ngarebut deui duitna ti musuh-musuhna. Paroman bear marahmai sakuna merekis deui. Tunuh jeung cangkeul henteu dirasa kaupahan ku duit anu merekis dina pesak. Sabalikna karta manehna panas hate, sirah lieur pikiran kawur. Lantaran utanina unggal-unggul teh ayeuna mah jadi eleh. Duit para mitra kairit deui ku batur bersih aya nu nyesa. Dininya kakara inget ka anak pamajikan anu kudu dalahar sabab duit nu dipake main teh. Meunang nginjeum ti indungna keur meuli beas kamari pasosore. Manehna datang ka mausih indungna murihit nginjeum duit. Sanggeus dibere lain buru-buru balik ka imah tapi kalah ka nyimpang heula ka Ocim. Didinya geus nyampak babaturan anu matuh anu sok biasa main. Atuh lapur duit teh. Harita teh para mitra ngaleng-leong kabawa palin ka laut. Ayeuna pindah kana saku Ocim. Karta karinge gea curuk hatena bingung pilampaheun. Be. Edas kudu kumaha ayeuna yeuh? Hulu lieur pesa kosong. Panon cepel datang ka imah geus tangtu we disampakeun tulak kana tarang ye. Kacipta we indungna si Rojali gegerewekan e meureun. Bari ngacir-ngacir curuk kana irung. Kudu kumaha mun geus kieu ye? Cekarta dina hatena. Tuluy nyarane kana bilik sarta panon molohok kana langit imah. Di luar kadenge hayang jago kongkorongok mapagpajar beulah wetan. Sedengkeun baturna nu tiluan jarempe jiga nu cape, tapi teu sarare Ocim keur ngadeluk milang duit. Paroman bear marahmai ari nu duaan ngaharuleng, teuing keur mikiran naon ngan anu jelas mah lain keur bunga. Ta. Sugan ka dieu euy. Beneran kudu meunangkeun deui euy duit urang nu bea kuting ieu. Maneh kudu mau modal ngarahasina leuwih gede euy. Ceuk Ili bari noel ka karta nu keur ngalamun. Ah, kumaha isuk we atuh na?
Sebab ger modal nage can ka doong oi. Nyawa ti mana apaan modal nu ayeuna nage teu kagantian. Mangkaning mun nginjeum teh euy tinung dewek nu cerewet teh mahal karta nyarita sanginahna bae. Eta para mitra kalakuan karta ngupatkan jadi indung majarkeun teh cenah indung cerewet. Aduh kabina-bina ima adi-adi mun nepi ka kitu teh cenah para mitra. Ka indung eta nepi ka kitu. Disebutkeun inung tunggul narahayu bapa tangkana darajat. Nariku karta mah disebut si cerewe jeuna. Ieu mah para wargi aya-aya dewe. Tapi moal-moal aya nu jiga karta anu ngadarangkeun mah tebih. Wah, moal. Ka inung mah ulah bon kitu cenah para mitra. Nyut mamat kumaha teh? Kitu ge cenah geus kaasup dosa. Mangga urang lajengkeun. Hai sian, kitu dibejakeun ka batur era tuh euy. Cek Ili. Nah, mah era. Da kitu kanyataanana. Pokona mah teu kudu era euy, sabab urang teh ngan sakitu kabisana. Teu bisa usaha nu sejen malah mah. Hayang geus keur bingung dewek teh butuh ku duit keur indung budak teh. Ya ti dewek aya, tapi kudu ngarti. Ocim nimrung. Tah, bener cim. Minjem heula euy 1000 euy. 1000 perak isukan dibayar ku dewek, datang tuh boga keur mayar mah. Karta atau heun aya injeung-injeung. Kopena, tapi kudu bener-bener dibayar isukan, euy. Sarta kudu dileuwihan. Nah, yang sabaraha leuwihna kawas anu kakara we sia teh, euy? Yang injeung 1000 kudu dibayar 1500. Samemeh perung main kudu geus dibayar sabab ku dewek dipake modal deui teh rek kitu. Jawab Ocim meni teu riuk-riuk. Kawas geus ngabaku sok ngarentenkeun duit. Ari karta ngahuleng manehna mikir dua kali ari kitu-kitu teuing mah. Sabab boro-boro keur mayar renten anu sakitu gedena, dalah jinis nage can puguh kabayar. Jaba hutang ka indungna nu kudu dibayar pageto. Mangkaning teu boga usaha sejen da puguh sagala teu maju eueuh kadaek. Kitu we kaayaanana ngaligeuh luhar-lihar teu puguh. Nah, kalah ka ngahuleng ta? Teu butuh eh. Ocim ngagebah anu keur nyarita bari mencerongkau. Ari karta memeh nemalan teh ngarahuh bangun eungap. Pok nyarita. Cim beurat euy ari kitu-kitu teuing mah tu euy kajeun teu we lah. Nya kajeun atuh. Ari moal mah da tadi ge ngan heureuyan dewek mah euy. Sabab nu sanyana mah dewek teh butuh keneh ku duit. Keur meuli anak hayam euy. Cek Ocim bari bes ngasupkeun duit kana pesakna. Siga nama ngahaja ngabibita ka karta nu kacida butuhkeun ku duit. Sedengkeun Ili jeung Suha teu milu ngomong kalah kanunutan nungguan beurang. Nya si laing mah kacida teuing ngatuh Cim ka dewek teh kana kina kana sangsara. Meni ngahina kawas ka budak rodek hulu we atuh euy. Cing atuh euy ulah kitu-kitu euy laing teh. Kabina-bina rajin nginjemkeun duit 1000 isukan kudu dipulang 1500. Bina-bina teuing euy. Cekarta gagalendeng hatena beuki panas. Keur mah eukeur urut eleh maen gecan rerep. Ayeuna ngadenge omongan kitu ti Ocim, puguh we beuki ngaheab hatena ngan untung teu kamalinaan. Ari palaba sangsara mah euy teu kudu dicaritakeun apa dewek geus sarua sangsara. Malah si Ili jeung si Suha geus sarua. Mana bedana ari si Ili mah jeung si Suha susah teu sabaraha? Da can boga pamajikan. Ari urang pan beurat sabab geus boga anak pamajikan. Da kitu kaayaan urang teh euy teu kudu dibaca lah. Ganeng bari naoge? Ocim bari jebi. Terus nangkep tuur bari tanggah rada ngalehek panon meni peupeureuman. Nah, atuh teu aya pisan nulungna ari sanasib mah. Rek nulung kumaha pan dewek teu butuh keneh. Mun maneh butuh pisan nginjem we ka inung maneh. Pan sok rajin kulih nutuh maneh inung maneh malain. Teu kawas urang kedul. Ocim kalah ka nyarita kana teu puguh. Ieu ari maneh heueuh anu dipake modal penting teh meunang nginjem ti inung uing tapi ayeuna beak teu nyesa hiji-hiji acan pan. Rupadu teu peduli teuing ngalih urusan dewek teh mah. Ocim ngisa diukna kana deukeut bilik tuluy nyarande bari peureum. Krr kerek teu malirek ka karta. Nuka kejot nahan amarah.
mitra kaum dang, kaayaan beuki tiris lantaran geus isu. Malah mah sora adan di masjid geus jempe. Sedengkeun karta jeung baturna masih keneh ngariung di tempat main, tapi tayang nyarita malah mah kalah kana runutan. Dina waktu anu sarua Nyi Sarmi pamajikanana mangkarta geus kacai rek abdas. Balik ti cai tuluy ngajalankeun salat subuh keur kitu anakna anu kakara umur 3 taun nyaring. Ceurik nyamat ka bapana malah manyampeurkeun ka indungna anu keur wiridan. Nyi Sarmi kapaksa eureun ret ka anakna. Kunaon Rojali, isuk keneh maneh geus ceurik. Cicing heula di dinya mah kagok rek nilepan heula mah kena. Kituna teh bari tuluy nangtung. Mukena di udaran tuluy ditelepan sarta ditunda dina parantina. Anakna nu ngaran Rojali tuluy ngarenghik bangun anu kanyenyerian, mata kelelenyapan hate indung. Ari sabab ti kamari can kararaban dahar, sedengkeun bapana nu dipake andalan tepi kadanget harita can jebul-jebul. Matak jengkel jeung keuheul estu taya tanggung jawabna kan jadi anak. Rojali ulah ceurik anak king kekelanan emak muali lagi tentu bapak mana datang. Kamari ku emak dititah usaha neangan duit atawa beas keur dahar urang. Jung kacai heula ayeuna mah dagas beurang ongko. Nyi Sarmi ngupahan ka anakna sangkan Rojali teu ceurik wae. Si budak teu nemalan kalah ka ceurik beuki tarik tungtungna nyuuh kana ngabangingi. Matak watir Nyi Sarmi teu bisa naon-naon iwati ngumar cipanon. Bari ngusapan tongong anakna. Nungading diwet cerik ngegerihan hati inum. Sing sabar anak king, mana kitu gengan sakieu milik urang mah. Tapi teu kudu leutik hate sabab aya keneh harepan. Atuh sajabat ti kitu mate teu weleh nanenda kana maha kawasa sangkan jaga di akhir. Ujang mah ulah ngalaman anu jiga kieu jiga emak jeung bapa. Sing gede milik, sing gede darajat, sing tinemu jeung kabagjaan. Sangsara jeung tungara geus katuna. Keun bae samet diri emak ayeuna. Ceuk Nyi Sarmi jiga nu pondok harepan. Padahal umurna ngora keneh anakna kakara hiji, gede keneh harepan. Jeung loba keneh waktu pikeun usaha metakeun akal tarekah dina raraga momea nasib. Tapi memang Nyi Sarmi geus taak lantaran rupa-rupa jalan usaha geus dijalankeun. Kabeh gagal jeung gagal bae taya nu mawa hasil. Ditambah deui ku salakina tawa teu boga rasa tanggung jawab. Ka anak pamajikan estu lurejeun pisan malah mah jiga nu ngamomorekeun teu mirosea kana pangabutuhna sapopoe. Barang keur kitu kurunyung aya nu datang hiji lalaki bangun lungse. Lempang sosoloyongan aya kaleng oge ditajong kawas nu kotokeun. Barang serog kalawang hareup eta jalma ngaran negeula lantaran ngadengin nu ceurik di tengah imah. Hay hay. Kunaon si Rojali teh ha? Boyak ieu ngadon ceurik pulang siang di heureuyan ku indungna nya. Tapi abis biasa budak mongko. Cek eta jalma ngomong sorangan. Nu tayalian iwati karta. Nu kakarek balik ti imah ocim bari mawa hate kusut. Pajuwet pikir anu rungsing, pajurawet lantaran eleh main jeung bingung mikiran anak jeung pamajikan. Mi. Cermi. Mi. Lantu laki akang datang ya. Karta gegeroan ka pamajikanana. Jep budak nu ceurik teh jempe. Apaleun kana sora bapana malah mah kadenge aya nu lumpat dina palupu. Raket brai panto muka lol Rojali ngelol tina panto. Panon ramisak semubeureuh. Bapak nalila-lila teuing bapak. Cek Rojali bari mencerong ka bapana. Sorot panon asa nancep kana jajantung karta. Nuharita ngajanteng dina golodog kaget nempo paroman anakna jeung heran ku ucap-ucapanana. Kang Karta, budak teh teu penting keneh ngarep-ngarep ka akang. Masas di mana heula tu akang teh mending ngampleng ari indit-inditan teh. Tara inget ka anak jeung ka pamajikan. Jeung tibatan balik isuk mah atuh mending entong sakalian barina oge. Cik Nyi Sarmi nu kakara jual kana panto. Omong setengah aral puguh we sirah karta bekilir pangaruh eleh ngadu. Getih jadi panas ngagolak ngahudang ke nafsu amarah. Naon sia teh Sarmi? Kamana wae ngomong teh kawas lain kasalaki we. Make jeung nyarek balik. Haling nyengkas ya ingres es. Pokna bari kalacat unah katepas.
majikan jeung anak nunangtung dilawan rek ditubruk. Tubuh Nyi Sarmi beki keheuleun beungeutna kataragena. Dasar laki tegableg polo, tegableg pikiran. Pagawean tangan HS jeung HS weh taya gadang pisan hirup teh nya. HS mah peuting leunti beurang barina oge, da beurang mah waktuna usaha. Atur mah isuk-isuk teh siap-siap usaha ieu mah kalah ka HS nya. Tegableg cecengos pisan lalaki teh. Jempe sialah. Aing teh direken budak lembut kitu. Kumaha aing ge barina oge lah. Nya kumaha aing teh kumaha aing wae kumaha atuh. Yeuh. Sebut kumaha aing teh kudu bener. Anak pikiran da kudu nyatu atuh. Usaha atuh lain ngeneulkeun lalaki sia teh. Karta jeung pamajikanana akhirna mah pacental-central. Pasea parerea omong silih salahkeun jeung silih gorengkeun. Uguh kacida gorengna lantaran pasea hareupeun budak mucan ngarti kana naon-naon. Harita oge rojali ukul colohok bengong bari reumai Cipanon. Teu ngarti kana pamolah indung bapana. Mukir para saya. Kitu para mitra sadaya, harita teh kurutak ayang datang. Harita para wargi sadaya hiji awewe geus kolot horeng tema usih indungna karta. Ngahaja nepungan anakna hayang nempo incu nu geus lila aya ulin ka imahna. Rojali. Rojali. Keur naon ujang? Ceuk ma usih tilawang hareup. Nageroan ka incuna puguh karta jeung Sarmi nukeur parerea omong teh manireuwaseun. Jep dua nana jempe lirga angka tincak ngahep-hep di jero imah. Tayan wani nemala nupang bingung nama karta. Bisi kalakuanana katohian kaguar ku inungna. Geus tangtu perkara teh kapapanjangan pamajikanana moal burung tambah keheuleun. Ari sabab ari dina hate nama karta teh ngaku kana kasalahanana. Ngan sifat somong jeng bedegongna, tetep hayang minang sorangan, taradaek eleh jeng elehan. Rojali, kunaon ngahulang wae ujang? Kamana ari inung ujang? Ma usih nanya, lantaran incuna keur colohok bari ramisak teu nemal.
Mah gak kalabat mah, iya mah abdi di dia. Sarmi akhir namah nemalan. Sabab era kumitoha magarkeun ngewa ka kolot teu pupuguh cenah. Ih, akeur naon atuh jiga nutas parasea. Hay taya kabosen kana parerea omong teh, cing atuh sing malikir ujang Nyai. Ayeuna mah geus galede, geus karolot, geus boga anak. Sing era ku tatangga jeung ku anak. Mah teu wirang pasea dilalajoan ku budak. Mah usih langsung ngageleneng ka anakna. Nyisar mai mene beureum beungeut na. Da memang manehna ge rumasa teu kuat nahan amarah, teu bisa naker hawa nafsu. Tapi lamun dikemu wae matak seueul kana angin, temahna matak jadi kasakit nu teu puguh. Amak teu kedah matak lieur kana sirah. Geus emalah teu kudu milu campur kana urusan kuring bari oge. Ye mah lain tanggung jawab emak, tapi tanggung jawab kuring. Rek naon los-los ka dieu bari oge rek ngadon nyarekan mah. Balik ka ditu lah. Jakarta jiga nu siwa. Eta kakorot para wargi karta nepi katega nitah balik. Sarua wae jeung ngusir. Atuh puguh hate mah usih meuni nyeredet jeung nyeri. Asa diteungteuinganan ku jadi anak, niat hade bet diterima ku ucap-ucapan nu matak nyeri. Karta, karta. Atuh maneh teh bertiga budak satepak ka indung nepi ka kitu. Kami mah lain rek pipiluan kana urusan rumah tangga maneh bari naoge ieu. Tapi kami teh geus kolot. Indung maneh ieu teh nu boga kawajiban pikeun mepelingan ka anak. Bisi anak nincak jalan salah. Dah kitu maksud kami teh bari bisi teh nyaho mah. Lah, teu perlu bari nagede sabab kuring mah geus galede. Geus kolot malah mah. Teu kudu dipepelingan ku kolot mah lah. Geus bisa mikir sorangan bari naoge. Tema karta deui kalah ka ngajelet ngatak ngajeletit kana ati. Matak nyentung kana jajantung malah mah nyisarmi milu nyeri campur era kumitoha pok milu nyarita. Kang Karta, sing inget Kang. Nyarios teh ka mana wae. Kita teh ibu Kang Karta anu wajib dihormat di dama-dama. Nah, kalah ka nyarios kitu. Jempe si Sarmi lah. Mana kita kudu pipiluan kana urusan lalaki baru noge. Mun mana geus teu suka ngahiji jeung kami, jigra ini sia. Nyi Sarmi nepi ka calangna. Ngadenge omong-omongan karta kitu. Hatena perih asa digerihan ku hinis, jajantung ancur asa diludu. Jep jempe teu wani nyarita deui. Mun sakitu ge ngarti, ku sakitu ge yen karta geus bener-bener amak sarta pipikiranana teu sehat. Sarmi ngahuleng cipanon ngemeng. Astagfirullahalazim. Nepi ka kitu eta si Jakarta. Warahan saha atuh si eta Karta? Da kami mah teu ngawarah kitu kan jadi anak teh. Papasian teu gejul-gejul teuing barina oge. Malah mah bageur jeung gede hate, hade hate, hade ucap, hade lampah. Tapi na atuh ari sia. Kawas teu diwarah we ku inung jeung bapa teh si eta. Cik mah usih bari molotot kacida keuheuna ngadenge ucap-ucapan Karta. Mangga sima lah. Kami mah teh hayang ngadenge deui bari nogir KS teh tunuh. Ngomongna kitu teh. Karta bari ngajengkat tuluy asup ka kamar. Gubrag meubeutkeun maneh kana kasur lepet. Jep jempe teu kadenge deui sora-sorana acan. Demi Nyi Sarmi ngeluk tungkul bari cari nakda, mah usih kogodeg bari kekerot. Sedengkeun rojali cameot para mitra sadaya. Harita teh di pojok bari luwalowe rek ceuri. Hatena bingung nempok kaayaan indung bapana nu sakitu harenghengna. Ditambah ku ninina nu amak-amakan. Rojali nu can boga pikiran teteg. Jadi bingung jeung teu puguh rasa kabisana ukur ceuri. Nyai sing sabar geulis wayahna ulah nyeri hatenya. Ulah jadi pikiran omongan si Karta mah teu kudu digugukeun bae keur mabok meureun manehna teh. Pek we cicing di dieu sing teteg ulah rek incah balilahan. Ulah ngagunggu kana omongan salaki nu keur lieur baluang si badul eta. Marek baliknya hampura we. Ngaganggu ka hidepnya. Cek mah usih bari leos ini. Hatena perih ari ras kula lampahan nu jadi anak bet matak era jeung bibiran. Nyi Sarmi ukur neuteup kanu-kanunga leos. Cipanon beuki juuh lila-lila murubut kana lahunan. Pipi geus basih bareueus mata kuatir. Atuh nempok itu mah rojali teu kuatkeun gabrug ngarontok ka indungna segeruk ceurik bari ditangkeup ku indungna. Ujang anak emak,
Ulah cerik anakin sing sabar sing tawakal keun bae daya keneh emak. Nu baris bebela jeung ngurus ka hidep. Hidep teh beubeulahan hate emak moal rek diantep. Lamun meunang katunggalaan, keun sing sabar anakin. Ayeuna keneh emak rek usaha susuganan meunang sahuap-sahuapeun keur ganjal beuteung nu lapar. Wayahna daguan di dieu nya marek init usaha. Sarmi ngusapan sirah anakna. Moga bangingik para mitra. Harita teh ceurik bangun anu kanyenyerian. Cipanon juuh awakna lilis tinemal kana omongan indungna kawas nu kurang ngarti kana naon-naon nu kajadian. Kocapkeun karta manehna sare teh sare sanyana. Sabab pipikiran muter kana teu puguh. Hate panas pikirung sing teu puguh rasa. Barang ngadenge omongan pamajikan anu pegat-pegat jeung dumareudak. Asa aya nu ngagaris kana hatena. Nyeblak pating saria ka sekujur awak. Kuniang budang lalaunan gek diuk dina kasur. Ngajentul nangkep tuur. Kudu kumaha tu aring ieu teh nya pira kurek cicing wae. Tapi kamana neangan pausahaan ieu teh da puguh sakieu hese neangan kipayah teh. Deuleuy teuing rojali tang tu euy maneh teh lapar. Di kamari candahar merenya, duit menang nginjem tinini maneh kalah kebeak dipake ngadu. Ayeuna maneh ceurik hayang dahar kalah ka disuguhan kudu pasea. Kudu kumaha atunya, pikiran karta muter watir ka anak, tapi teu wani ngaku kana kasalahanan. Lila-lila karta kaluar ti imah barang ret katepas anakna keur ngajentul dina bang baru. Indung nages ini teuing kamana karta ngahlas hatena. Tuluy ngadeukeutan rojali gek diuk bangun lungse. Ujang, kamana emak initna? Cek karta lalaunan. Kan itu initna. Rojali nunjuk panon ramisa keneh. Keun atuh sinan yang ngadahareun ari ujang lapar. Rojali ungeuk tuluy ngusap peuteungna. Nu memang ku kurubukan hayang dahar sorot panon layu kiceup nage caran. Harita memang pikeun karta ngahlas oge ningali kaayaan anakna kitu. Sing sabare ujangnya wayahna we lat sakalimanya. Yu urang ulin ka imah nini, urang minta dahar sakalieun ayeuna.
bisi hidup lapar, cekar tak bari nyekel pigelang leungeun anakna. Tapi Rojali mugen. Hayu urang ka nini, kunaon kalah ka ngahuleng? Sing dicarekan ku nini. Tadi ge ngamak ka ma jeung ka bapa. Moal ayeuna mah da nini ge nyaheun ka hidup teh nyaheun. Yuk urang initkeun. Bapa nu tanggung jawab pokona mah ujang mah dahar yuk. Rojali teu ngomong deui. Tuluy nangtung lalaunan regenyeng ku bapana di pangku. Tuluy diganung dibawa init ka imah mausi. Hate karta tagiwur ras deui inget kana kajadian peuting tadi. Duit na beak dipake main sarta meunang ka nyeri ti ocin. Minjem duit teu dibere karta ngagremet jeung neuteuli aya niat hayang males ka nyeri dina hatena. Awas ya ocin dirijeng mangsa maneh kudu narima balitungan ti aing deuleuh. Mun aing geus boga milih krek dinyeri sia ku aing. Kitu gerentes hatena. Hiji niat nu kacida goreng patutna bijil tina ati anu keur gering. Teu sadar kana hirup jeung kahirupan anu boga kawajiban. Ari Nyi Sarmi sabada udar ider kaditu ka dieu manehna ngarasa susah. Sabab teu hasil unyam injem oge menta teu wani nganyuk taya nu mercaya. Sabab tukang warung nu aya di lemburna oge geus pada nyaho. Saha Ari Nyi Sarmi, saha Ari Karta, di lembur eta mah pang miskina, pang malaratna, disebutkeun kokoro nyoso malarat rosa lain bodo-bodoan. Ari Karta kawentar kedul jeung cakuleun. Alah para mitra, cakuleun. Kedul para mitra kedul bae kabisa ukur main kartu, nu matak jalma-jalma teh teu aya nu neuneun kapercayaan ka Nyi Sarmi, kabawa ku lalampahan salaki nu goreng patut. Teu geuning para mitra. Ieu kalakuan hiji lalaki minangka imam di kulawarga, pamimpin di kulawarga, rambat kamale para mitra. Keuna ka anak pamajikan para wargi. Kala salakina heuweuh gawe boga sifat pakedul-kedul pagawean main kartu atuh keuna ka pamajikanana para wargi sadaya nepi ka pamajikanana ge heuweuh nu wani nganyuk-nganyukeun atanapi teu aya nu daek nganyuk-nganyukeun kitu mah teu aya nu mere nginjeum atanapi mere nganyuk lantaran teu aya kapercayaan dieu para mitra sadaya pimpinan rumah tangga anu nyieun kalakuan talajakna memang dilampahkeun ku diri sorangan tapi geuning buntutna mah kabawa-bawa kan sejen nu sejen ge kabawa-bawa ya kitu para mitra kaciwit kulit kabawa daging ieu padahal talajakna mah dilampahkeun ku diri sorangan mangga urang sami-sami emutan mudah-mudahan hal ieu teh ngajentenkeun hiji enteung pikeun urang sadaya yen kalakuan kitu teh kudu dibaca kitu kajadianana. Mudah-mudahan di kula warga urang mah ulah dugi ka aya model anu kitu. Mangga urang teraskeun. Ari Nyi Sarmi sabada udar-ider teh para mitra sadaya memang ripuh jeung anjing ripuh. Harita Nyi Sarmi tulu nyarita, Gusti nu Maha Agung. Kudu kumaha atuh abdi teh piraku ari kudu lunta ti lembur ningalkeun salaki onaman mah. Sabab najan hade goreng oge abdi teh tetep kudu satia jeung satuhu kanu jadi salaki. Jaba boga kawajiban pikeun ngurus anu jadi anak. Tapi ayeuna kieu kudu kumaha atuh abdi teh Gusti? Usaha kana naon anu sakira hasil kalayan halal? Hate Nyi Sarmi tuluy-tuluyan sumamat kana Maha Kawasa tina awahing ku taak mikiran nasib jeung milih. Mani asa pangsangsarana we di sadunya teh. Bari leumpang Nyi Sarmi mikir. Lila-lila ras inget kami tohana nu tadi nganyang ka imahna. Nu tekung si diuk-diuk acan. Da kalah pasea jeung karta Nyi Sarmi inget kana kanyaah mitohana. Manehna boga pikiran rek wak cabalaka menta sangu sapiring sakalieun anakna. Ah nya naon salah namun menta heula ka emma. Datang tu emma ge karunyang da ieu mah lain keur aing tapi keur si Rojali. Kolot mah kuat keneh najan teu dahar dua poe oge. Tapi budak mah perlu pisan. Cek gerentes hatena tuluy mengkol ka jalan satapa. Leumpang rada gancang ngajug-jug ka imah mausi. Dekung sini lages tepi kanu dijug-jug. Kasampak teh mausi keur ngadaweung dina bang baru ngahuleng mikiran nu jadi anak. Atuh basa Nyi Sarmi datang teh meni curinghak pok nanya bari neuteu.
Heh, mereka mana Nyai? Mana ibu dak? Nah, jawe nepangan ka emak ari budak mah ditinggalkeun di imah da aya bapana. Punten we emak abdi teh ngaganggu ka emak. Cek Nyi Sarmi bari gek miuk dina golodo. Ya jantung naratug hatena sasebelakan bisi mausih amek kene. Nu akhirna niat manehna moal hasil. Heuh, nya syukur atuh ari ngahaja mah. Tapi aya naon atuh meni asara reuwas teuing mah teh? Mati abdi sejamin tadi hampura rumah sa geus nyeun kasalahan ka emak. Perkara Kang Karta sawios ulah diemutan da abdi oge mah amak ngamaklum kana adat pangadatan Kang Karta. Nyi Sarmi malapah gedang nyaritana. Tilangsung nepikeun pamaksudan jeung tujuanana. Nya teu perlu lah. Teu perlu minta dihampura Nyai sabab teu salah. Geus jelas anu salah mah anak emak si Karta. Geus we Nyai ulah dipikiran barina oge. Da mage boga pikiran moal nyalahkeun kanu teu salah. Malah sabalikna mage era ku Nyai teh ari ras kulalampahan si Karta anu kitu patut. Hampura Nyai sing sabar sing tawakal. Ulah nyeri hate. Ya pun ten lahir batin mah nuhun we pamikitu mah nanging. Aku mah kitu Nyai. Nah jika nu asa-asa sok caritakeun ka emak. Ya sok langsung caritakeun ka emak aya naon. Emak abdi teh watir ka budak nu ti kamari can mangih dahar. Tah kumargi kitu isin-isin ge maksakeun nepungan ka emak. Nu maksa da mah bade nyuhunkeun we sangu sapiring mah keur budak tah kitu emak. Cek Nyi Sarmi bari tuluy ngeluk tungkul. Hatena sedih puguh mausih beuki kaget. Sabab asa teu kaharti bet incuna nepi ka teu dahar ti kamari. Padahal sore kamari Karta datang ka manehna nginjem duit keur meuli beas. Waktuna saya para mitra. Duit ka dieu heula nya carios nyambung nu judulna Cipanon Indung. Aduh, hayu indung mah para mitra kanu jadi anak teh. Nya ah teu aya watos wangenna. Nya ah teh para mitra teu kahalangan ku naon-naon estuning ikhlas. Ikhlasnya ahna indung kanu jadi anak para wargi sadaya. Upami dijelaskeun istilah ikhlas karena Allah para wargi sadaya. Nya ahna teh ikhlas ridho lillahi ta'ala. Dijelaskeun di kumaha atuh nu ikhlas teh cenah para mitra. Lah kumaha nya contohna kieu? Talah rada kotor mang jaya ngajelaskeunna. Upami nu ikhlas teh sapros anu micin para wargi sadaya. Menying-enying urang micin gitu bade ka walungan, bade ka WC, bade ka mana. Micin ikhlas gitu setara diemutkeun deui gitu tah. Para mitra disebut ikhlasnya gitu tah. Wih dijelaskeun we nya. Janten tos teu aya emutan naon-naon deui, ikhlas we ngajalankeun parentah teh ngajalankeun ba naon teh kanyaah teh nyaah indung kana jadi anak teh ikhlas ridho lillahi ta'ala. Geus teu mikirkeun naon-naon osugan ke dipulang deui sugana teu aya para wargi sadaya teu aya tebih pisan indung ka anak. Tak itu contohna ikhlas teh sabaros anu ieulah micin gitu. Enying-enying teh para wargi. Kabiasaan enying-enying micin atuh bade ka jaman, bade ka walungan, bade ka balong, bade ka WC sareng sajamina. Tos tara diemut-emut deui sugan dipulang deui, sugana ke balik deui teu aya ban para wargi nya. Tah nu mah win sebat ikhlas teh kitu. Mau bade ka jaman bade ikhlas heula. Para mitra sareng dugi ka dieu heula. Enjing urang teraskeun deui dina bagian kadua, Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mangga wilujeng kantun bae. Permios. Thank you.